Geus panggih jeung tamu Tamu di mana itu? di Batak. Hah? Urang Batak. Orang Batak kumaha teh? Wah, tamu euy. Hek make batik ka dieu na teh ulina teh. Anjir. Oh, Berarti Islamnya? ditahniangan batok. Hah? Jeung menta nu di butik cenah batokna. Tapi lain ka urang teh. Lain. Namanya juga ka urang teh. Eta urang mah. Eta Ai mama urang mana? Sunda lain. Sunda. Ah, da itu urang Batak. Nyoba Batak kok, Lain ka sarua ge urang teh. sirahna botak. Tapi lain ka urang lain. Ai da butak itu mah. Tah, ngomongna teh kitu. Kumaha? Butuhna teh batok kohok. Terus Nah, cek abi teh mah ngaceng teh seueun, aya ceng teh jelema buteuk sok make batik ceng gitu. oh, Sok nyoba batok ceng pagaweanna. mana juga ka urang sia. Hah? Juga ka urang mana sia? Ah, ieu urang Batak. Nah, abi urang nyoba tok disebut-sebut mana mah juga ka urang sia senti mana. Ah, ini butuhna ge batok menang ngabutik. Oh, terus kumaha? Saya terus kumaha? Tong bentak-bentak tuh. Bentak mana sia? Botak nyoba tok kan urang keur nyoba tok urang Batak sia. Make batik naon maneh urusanana? Maneh mah ngarang selain urang Batak pun urang ka urang maneh mah. Lain, Bener panggil urang Batak maneh. lain ka mama lain. Ini urang Batak. Urang ka urang. Lain. Asli eta urang lain. Heeh. Berarti ka urang. Terus kumaha? Sirahna teh loba betuk. Siga betok. Ungek-ungekan. Apa tuh betok? Lauk nih. Ka urang sia maneh mah. Astagfirullah. Lain mama. Urang Batak. Nah, Sia aing sok ungek-ungekan ngobrol jeung maneh sia sok ungek-ungekan. Urang bieu nyebut ungeukan. ai mama orang Batak lain. Lain oh. Terus kumaha? Pesen batok jeung lauk betok. Heeh. Heeh, tangke cenah. Loba bebetekan mama. Loba. Tah, karena betek wadahna teh. Heeh. Tapi hanya akal. Lolobana butek euy nu kitu teh. Nah, Otakna. sia ieu ka urang sia. Naon sia maneh? Nah, Hina sia butek ka aing sia. ini tuh orang Batak cek uing ngomong. Mana sing barek ngomong sia teh? Maneh mah ka urang sia. Orang Batak lain. Tah, Terus kumaha? kan sirahna teh botak. Heeh. Pagaweanna teh gede amat. Gitu teh. Sia ngomong ka aing sia teh. Ini amak naon sia maneh? Ieu ka urang sia maneh mah.